salira masih karaos pagena heselesotna sugante tangkepna anjen nupinu rasa kakangen horeng ayah asisa pengke nyanyi weh lumayan tuh tuh ampun deh aduh pusing bingung kemana nih pegawaian nih kira aku kudu nyopet mah nyopet men aing datang men aduh aing mah kalama oyes datang na ih aing mah sia nyanyi wae men aing nu datang men ma wing mah nyanyi teh lain ngarepeun mah nu datang na mah ari ngarepeun saha tuh gelo ih nyanyi geulis atuh men aing ye keur beunghar men loba duit men loba duit mah aduh, gala men, ngomong-ngomong tadi ngomongin aing ya men. Ngomongin emak saha. Emang so, aing teh budek men. Sok tahu, dengan emak sok tahu ngarana teh. Siapa kergalau nyala aing ya men. Heh, mak euy duh aing euy hayang neungan pegawean mak euy teu meunang-meunang pegawean. Pegawean men. Heeh. Ah, sia mah beungeut balangsak men. Tong kitu mah. Aing anu beunghar men ayeuna men. Tong kitu mah jelema mah tong sok sombong lamun keur meunang mah lamun keur jaya di luhur tong sombong. Eh, mendingan sombong ayeuna men daripada engke modal aing teu bisa sombong ka sasaha. Aing geus kesek dini dieu teh. Aduh. Kumaha men? Heeh, mah tadi teh uing teh keur ngapakeun lagu talamu geus apa mah uing nek ngamen mah tehna mah heuh daripada maling daripada nipu mendingan cegah aing atuh men naon sih mah aing mah jadi tukang urut men tukang urut nya daerah dian mana nun teu kasorag aing kabeh kasorag kela maksudna aing mah alih profesi jadi tukang urut gitu aing tiba heula ge geus jadi tukang urut kana kamari-kamari ieu kenyahoan oh berarti ini mama buka mata buka mata pencaharian barengan? Oh lain mata pencaharian deh mata panon poe ya. Aduh tapi uing masih rasa teh iya gelak. Naon? Mak itu setiap setiap non karena teh setiap nyukur setiap ngurut teh mak dibayar berapa mak? Naon? Dibayar seberapa mak? Kubatur setiap nyukur. Oh setiap nyukur. Tarik atumen aing terkadangnya goblok. Setiap mak ngurut dibayar seberapa? Oh setiap ngurut? Ayan lu cepet lah. Pangsa letik mah cepet men. Buset ya kan? Sapa letik mah seberapa hulu? Nyaya hulu domba. Seberapa hulu? Kira-kira pangsa letiknya opat hulu men. Sapa letik oh berarti mah 400 ribu mak? Nyawa 400 ribu ya tete yang mau ditambahan ya. Pi ongko plus. Buset. Oh mah ngelayan open BO kok gitu? Entar kira-kira siap hulu ya ini memasuk gue yang BO atuh. Gara men. No. Ngomong-ngomong arek nipu kaing deh mal men aja na men. Ih mama tong sok itu mak. Ih emang uing tukang tipu atuh. Biasana sih masuk nipuan aing, ayo naik kerja geblek duit di loba, mah nipu sih ya. Wih, ya mak, jelas mama tong asa aing di loba duit mak. Ya, jadi kan jelas mama lama ngajan tadi, duh aing mah, ngajan tadi tipu oge, tempo biak ngebiak duit mama. Bah, mau atau aing mah ke loba duit, pokoknya mah. Sombong, tinggal. Loba nu dipercaya, kemarin gue pemainan 15 jelema aing. Nah, nanti ngurut kabeh lain. Lain jeung munding. Kajelema teh teh hindang. Kemari anu patah tulang. Heeh. Anu kropos tulangna. Umat ka geus. Kan ku mah cararageun. Teu lawas pae henteu. Nyenta atuh mah udah hebat. Hebat. Anak tukang urut sakti men aing mah. Jadi emang mah teh geus boga pokoknya mah geus boga perusahaan lah meureun nya. Perusahaan men mana amun hayang jadi anak buah moal dipake ku aing men. Aing nambahin lagi teh hayang mah boga dunungan sombong kos gitu. Ah, mendingan juga aing sombong oge gablek duit aing mah loba henteu juga sia. Lah ayeuna emak lah seserian sombong buka duit karena buka duit seserian sombong nama aywe men tempo teu buka duit mah damat ceurik sombong ti ayeuna men daripada dikubur manten gitu nya
Aduh. Tapi uing mah asa terpercaya sih mah euy. Masa sih terpercaya ka aing loba duit, men? Tuh, uing terpercaya aing mah. Aing dituduhkeun ku urang. Mana buktina sok, buktina ya, mana? Di imah oge geus menang 1.500.000. Menang poe tadi gitu. Nya heeh. Geus 2 poe eta teh 1.500.000. Set tinggal. Ye, sesana tah tingali tah duitna. Buset, kok dibungkus gitu? Ini dibungkus dan ini gelo. Ye, amun di amplopan mah atuh arek undangan. Amin. Ih, bener. Ah, tempo ku mana rek diperiksa ya duit asli teh dang. Oh, percaya, percaya. Aduh, tapi ya, Mak. Tapi Mak, kahayang uing mah mantong sok sombong mah komo emang nyomongkeun kanu keur sangsara, Mak. Eta teu meunang teh, Mak. Bah, cek saha wae, Min. Mendingan sombong teh ayeuna. Daripada ge. Duit, Min. Kaya, Mak, kaya. Tong sok itu mah jelema mah, Mak. Sok uing dirawakeun sia mun lamun eta sing bangkrut cek bangkrut. Ah, bangkrut emang perusahaan gede aing, emang Garmin. Duit, Min. Ngurut tidang. Mak. Ah. Ya. Uing jujur ya, Mak. Uing terpercaya, Mak. Terpercaya uing mah bisa ngurut lebih komo mah bisa ngurut bika cageuna terpercaya uing mah. Ah, jaman terpercaya wae ka aing teh. Teu terpercaya uing mah. Kudu dibuktikeun wae atuh, Men. Buktikeun kumaha sok. Oke, amun aya jelema. Heeh. Sok luntang lantung wae di dieu ge. Ye, jelema di dieu geus kacekel kabeh kumaha. Geus pernah duit kumaha gitu. Nya. Terus urang kumaha? Saya tanyakeun kumana, Men. Terus urang ngabuktikeun kumaha? Nya, sok engke tanyakeun nya mun aya jelema. Heeh. Tanyakeun eta mah, Jang, atau wasaha wae. Heeh. Eta pernah diurut teu ku si Mak gitu. Heeh. Pasti nak kayak ngajawab, nah pernah. Pernah, terus amun mana cager? Amun cager, ya dengekeun ya. Iya duit, arek, mual dicekel, di mual diberekin ke mana. Terus amun eta te cager? Nah, amun eta te cager, duit 100 dikembalikan ke mana. Oh, diberekin ke mana. Oh, berarti sebagai pembuktian. Amun jelema diurut ke emak te cager, eta uing diberi duit gitu, emak. Sebagai emak pembuktian bahwa emak bener gitu. Sok perjanjian jeung aing, Men. Terpercaya mah mana, Men. Sabar ada bikinnya kak uing namun emak bener eta. Ngobong emak gitu. Sabar ada bikinnya uing. Ya, amun eta jelema hiji. Amun gagal. Oh. Kurang diurut. Oh. Ya duit 100 dibikin ke mana. Usah. Amun ayah deui jelema ditanyakan. Eta gagal deui 200 dibikin ke mana, Men. Oh, dah mama macam pernah gagal gitu. Ya, can pernah gagal, Men. Aing mah. Aing mah hayang teh nu gagal ka dieu lah. Tuh, terpercaya, ayo, ada yang terpercaya, Mak, bayangan. Aing, Mak. Waduh. Mak, kumaha terbalik diurut teh penting teh asakal ringsek ya teh. Waduh, Abah, urang teh ngurut teh lain sapoe dua poe. Iya teh geus mang taunan, masa ringsek. Pokona mah, awak uing hayang cager deui. Heeh, geus ayeuna mah. Abah balik deui ka ditu ka imah, engke mah penting ka ditu ka imah. Heeh, ngurut deui. Oke, Mak. Uing ditungguan ke peting. Dah, Mak, kumaha, Mak? Aing ngamen, kalah ngenta tanggung jawab. Hore. Sesuai perjanjian, tak aya nu gagal diurut ku Mak, berarti Mak mere duit ka uing 100.000. Perjanjian naon, Samin? Ye, sok sia amun ngabohong. Apaan tadi cek Mak kitu? Mama tara gagal, sok lamun aya nu gagal, wani mere duit ka uing 100.000 saurang. Nyalah. Buktina eta aya nu datang gagal diurut ka Mak. Lain gitu, Men. Biasana mah masuk tara gagal kunaon eta jelema aki-aki bisa gagal gitu. Eta mah lain urusan uing mah, urusan uing mah duit. Sabab mah tadi geus ngomong lamun aya nu gagal diurut mah bakal mere duit ka uing 100.000. Iya duit, Men. Ya heeh, ka dia ka duitna. Ka mana ka? Ya heeh, ka dia. 100 geus los ya. 100. Ya. Lumayan kan ya. Mudah-mudahan eueuh deui. Ah. Ini 100.000 deui, Men. Itu sama itu. Eta sanu datang. Ari sia ku naon deui wae, Jang? Mak, kumaha urusan anak duh, kalah nyari awak ki diurut teh, Mak. Duh, aing mah euy. Paregel ieu awak seringsek. Pira aku atuh, Jang, mah teh ngurut teh bener merenang peuting teh meni sawak-awak kabeh. Ampun, aing mah ku naon deui ya, Samen. Itu nyawi ya, Mak. Lieur. Aing mah. Kudu tanggung jawab dewa merenan ieu. Oh, nya jelas atuh, Mak. Yang geus mana balik. Ke penting mah ka ditu deui. Geus geurahan ka ditu. Ah, aing mah da. Men kumaha, Men? Nya kudu tanggung jawab wayahna, Mak. Mak, pokona mah kuring mah teu nya urusan. Nu penting mah awak kami cager deui lah. Asa ringsek mah rungkat ieu. Duh, Mak. Mak. Nges man balik ka ditu, engke penting mah ka ditu deui ngurut Ujang ah. Ampun aing mah. Awas ya mah lamun teu datang.
Nah, mak, kumaha coba ke situ, mak? Bingung, men. Berarti mak teh tukang urut bajakan kayak gitu, mama. Lihatlah semua orang sudah diurut sama mak, tapi urut cager balik deui ka emak. Sumpah, men, urang mah ngurutnya bener wae. Ye. Ya eta geuning buktina datang deui balik deui yang diurut deui cenah. Berarti bener. Yang mana merenang penting loba pikiran, men. Jadi kamu gitu tanggung jawabna. Geus, akhirnya mah geus tong jadi pikir. Nu penting mah tanggung jawab kasaga rupana. Kahiji tanggung jawab kudu diurut deui. Eta jelema kadua eta duit ka dieukeun. Sabab eta mah perjanjian mah sorangan, lain uing. Iya perjanjian deui we, men. Iya, sakina dewa deui, men. Apaan tadi cek mah kitu? Sok sia sia men lamun aya nu gagal diurut ku aing, aing wani mere duit ka sia. Pan kitu. Tapi karunya tuh men aya ni salembar-lembarna deui men. Uing ge karunya, cuma jadi jelema kudu konsisten mah. Naon sabab lamun teu konsisten eta bakal jelema tukang bohong kena. Iya tuh men. Nya heuh wayahna. Beres pan ieu. Air beuh. Tah aya mah kapok nya. Kapok men. Matak tong sok ulah. Jadi jelema lamun keur loba duit tong sombong teh kitu mah. Cek ku si Allah, paeh mah. Paeh cenah. Mak. Mak. Nah, men. Itu saya tuh si Gana jelema salah buru tuh manik minta tanggung jawab gua kan, mak. Itu di tukang. Ayo. Men, itu loba. Aduh. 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 Aduh